rupi'a maka diangkat. Anhu tisikman, anhu tisikman naon azabul qabri, siksa kubur. Naon azabul qabri, siksa kubur. Jadi jalma lamun maut malam Jumaah bakal bebas tina siksa kubur. Dikasihkan nampak siksa kubur. Waqala salam, man kola sahanu ngucap, man kola sahanu ngucap, man kola sahanu ngucap yaumal jum'ati, dina poe Jumaah. Yaumal jum'ati dina poe Jumaah. Lisohibihi kabaturna, lisohibihi kabaturna. Wal imamu, wal imamu bari ari imam, wal imamu bari ari imam yah tubu eta keur khutbah, yah tubu eta keur khutbah. Angsit, maka kudu repeh anjeun. Angsit, maka kudu repeh anjeun. Au takallama atawa ngomong, au takallama atawa ngomong. Imam keur khutbah, imam geus naik ka mimbar, jumaahan posisina ieu masih kene ngobrol. Awah basa atawa hurui, awah basa atawa hurui, awah basa atawa hurui, awah basa atawa hurui, awah saro atawa isyarah, awah saro atawa isyarah, awah saro atawa isyarah. Biadihi kulengena, biadihi kulengena, biadihi kulengena. Au biroksihi atawa sirahna, au biroksihi atawa sirahna, au biroksihi atawa sirahna. Fakod lago maka dosa, fakod lago maka dosa. Ayo geno ngamanan lago teh batal jumahanana. Ai batal jumahan berarti ka KB. Itulah alasan tanu sedil nama ketika eueuh nu ngahudangkeun, eueuh nu nerangkeun masalah eta kabar budak. Ari cerita narek kamarah budak jumahan teh tapi teh kitu. Jadi lamun ditilik ka dinya budak gandeng terus jumahan batal KB, bos. Waman lago sahanu dosa, waman lago jeung sahanu dosa, waman lago sahanu dosa pala jum'atalah, mangka teu sah jumaahna. Pala jum'atalah mangka teu sah jumaahna. Pala jum'atalah mangka teu sah jumaahna. Itu boro-boro nih ngobrol anu nyareke nu ngisarahan itu misalkeun atawa isyarat ku panon ulah komo ngabebengkang mah berjeung mancatan maneh jumaahan tah tepakuran urang